Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirobbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wassohbihi ajmain, amma badu. Palamitra anu kusimkuring dipihormat anu insya Allah ku Allah dimuliakeun. Puji sinareng syukur kehadirat Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala kanggo sagala limpahan rahmat sarta barokahna. Tina kasempatan urang tiasa patepung Pak Ampok jongok Dewi sasarengan dina dongeng anu judulna ngepung kahar musakar. Sabab, lamun teu aya rahmat barokahna Allah Subhanahu wa Ta'ala mahurang moal tiasa patepung sareng mirengkeun Dewi dongeng nuku simkuring bade dipedar. Solawat sareng salam salawasna dilelerkeun ka junjungan urang, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka kulawargina, para sahabatna, tabi'in tabi'at, teu hilap kanggo ka urang salaku umatna. Kulantaran anjeunana, urang janten tiasa ngabedakeun sagala perkara dihirup urang mana anu hak jeung mana anu bathil. Palamitra sadaya anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulah hilap ari dongeng teh pikeun ngabebenah diri. Kacida gede pangaruhna dongeng teh, lantaran bisa dipake pangbeberah, pangbebenjo, pangolo, panyombo, jeung sajabana. Dongeng mah kumaha urang, daek ngadongeng keun Dewi dongeng, pek. Anu dipalarsangkan eta dongeng terus tumuo. Saha anu teu apal kana dongeng, Gunung Galunggung Bitu, atawa jawara loba anu dieuratku, aparat, dina operasi sapu jagat, pan pikeun anu teu ngalaman mah eta teh kasebut dongeng. Anapun, sok sanajan kajadianna nyata, ari henteu tinulis mah henteu kacatet dina dongeng sajarah. Anu tinulis mah pan puguh sagalana natrat, timimiti tokoh, tempat, titi mangsa, jeung naon rupa kajadian, aya. Nya eta sajarah ti. Anu matak dina cacarita kudu malapah gedang oge, ceu kolot mah, sangkan caritaan teh kaharti, ngarah carita puguh leun jiurana. Teu nyengsol teu maengkol, sumawonna tepi keun ka adi pengkol keun mah. Loba dongeng carita keune ummah, prak giura tembra keun. Dek mangrupa dongeng pangalaman, kaayaan atawa kahirupan, kajadian, atawa naon wae anu bisa didongengkeun, jaga bakal jadi dongeng anu didongengkeun Dewi. Upama urang daek maca jeung nulis, hartina urang bisa nganyahokeun naon salah jeung kumaha benerna, lantaran ucap anu kedal mah sok rajeun pasalia. Jeungna Dewi, sarua wae urang teh geus ngarawat ngarumat, ngajaga bari ngariksa, tur mulasara bahasa urang. Ulah tepikeun ka jati kasilih ku Junti. Hayu, rempuk jukung sauyunan nan jeur keun basa Sunda. Sangkan ngaronjak keun ajen yen ayana urang Sunda teh, kusabab aya bahasana. Basa Sunda Luhung, Basa Sunda Jembar, Basa Sunda Beunghar. Ulah har-har, tong teu paduli. Emaha, buku yang ade mana? Janganlah emaha, takut yang punyanya taweun. Cing, bahasa naon eta? Disebut bahasa Indonesia, lain. Basa Sunda oge, sanes. Bebenah Dewi, yap sangkan mernah. Hampura. Nya. Balaka sejawakca, taya maksad sanes, lintang tireu usku basa warisan ki Sunda, sok sanaos teu tiasa wangsul saal. Pamugi basa Sunda anu mingkin dieu teu patos diaranggo teh, tiasa dijaga.
Mangga orang kawitan, ieu carios. Ngepung kahar muzakar. Bagian kahiji. Mangsa harita teh. Bulan Februari 1864. Panyileukan deurang peuting, hayang diurasa junjungeun niang nyumponan tugas ka Sulawesi Selatan, hayang nyaho kaayaan di ditu, bari sakalian hayang nambahan pangalaman. Da ari 10 Jawa Mahasa geus kaider kabeh. Padahal indit ka aditu teh lain rek ulin, lain rek piknik, da puguh seja ngalaksanakeun pancen nagara. Bari bakti ka lemah cai, seja ngajait nasib rahayat urang ditu, anu geus 14 taun lilana dikekeek dikakaya gorombolan pangaco kahar musakar, imah rahayat rea nu geus jadi lebu, rata jeung taneuh balas dihuru. Harta pakaiana beak dirampas, malah rea korban jiwa. Rahayat anu teu tuah teu dosa, geus mang pirang-pirang anu dipateni. Februari 1864, poe Kemis isuk-isuk, kuring sabatur-batur ti Batalion 330, Kujangel Siliwangi geus saget. Papakean jeung pakarang perang sejena ngahaja diganti kuno sing sarwa anyar. Ti mimiti baret tepi ka sapatu cek paribasana, kabeh geware uteuh. Ti asrama Dayakolot, sarerea miang ngajugjug stasiun Bandung, anu sadatangna dibagiakeun korp musik. Kulawarga tentara anu jajab gelain saatik, da meureun sahanteuna hayang nenjol osna nu jadi panutan miang ka Medan jurit. Nyaksian prajurit anu rek miang ka apang perangan teh, kulawarga anu rek ditinggalkeun, bet rea anu teu kuateun nahan cipanon. Rea pipi anu baseuh, sanajan henteu ngalantaran keun stasiun Bandung cah Cimata. Sedih, ngarluk atawa sakapeung mah ngan ukur ngagupapakeun dampal leung-leun. Dipikir kadinya mah tugas teh telenges, megat keun kasono. Atuda diantara babaturan teh aya nu anyar keneh pangantenan, geus karuhan anu kudu pisah jeung bebenemah. Kuring nenjoni cici, pamajikan Kopral Mansur anu montel-montelwi ka asalakina teh. Lamun seuk bisa mah meureun salakina teh entong sinamiang. MUN teu kitu, cicina sorangan hayang eun milu. Kang, kahadenya, cek cici. Kadenge pisan kukuring ge. Enggal weh engke teh nyeratan, pokna Dewi. Sabarwi, nyi. Piraku akang tega. Dua nana silih pelong. Berebe cipanon cicih merebe, ditenjokeun ku budakna anu muntang pageuh kana erok indungna. Budak nu gede, lalaki, nyo wadah pelor anu meulit dina cangkeng bapana. Bari ngusapan sirah budak, Mansur nyarita. Ade masareng mamahwinya. Apa teh bade perang, budak tanggah melong beungut bapana. Muhun. Nembak musuhnya pak. Muhun, dor, cek Mansur. Kencaun, sersan karena masih keneh silih cekel leung-eun jeung pamajikanana. Budakna nuopat, nyaksian kasedih indung jeung kasedih bapana nu bakal papisah. Ari Ajun, sanajan katenjo tadi teh geus unggah kana gerbong, bet kalah turun Dewi, sang geus nongol tina jandela kareta api. Bretek lumpat nyampurkeun Dewi pamajikanana anu keur ngalamun.
kuring unggah, gek diuk. Red ka beula ditu, kanyahoan memet keur mernah keun rangsel. Geus kitu, ngabedega di lawang, berebet manehna lumpat nyuai-nyuai keun jalma rea. Aa, cek sora awewe anu ta seseleket. Teis, tembal memet bari ngarontok. Duanana nyacap keun heula kasono. Keur kitu, toot, toot, toot gijlek, riek, riek, kareta teh ngariek. Sare rea arunggah. Tapi diantara babaturan teh rea anu kalah ngajega dina lawang atawa maksa keun maneh hayang ngelol, hayang katenjo diwi kuno rek ditinggal keun. Kareta api ninggal keun Bandung, ninggal keun kulawarga tentara, bari sare rea tacan bisa masti keun, naha aya diantarana anu bakal moal tepung dewi jung anu ditinggal keun. Ka Sulawesi lain rek ulin. Nyawa aya dina ancaman congo-congo bedil musuh. Ti Palabuhan Tanjung Priuk Jakarta, sarerea arunggah dewi kana kapal laut Adri XLLL, sorena, samemeh mata pusurup, kapal mimiti balayar ngambah lautan anu upluk aplak, dipirik ombak lautik jeung hiliwirna angin laut. Opat pauting ngangkleng, kakara tepi ka Palabuhan Pare-Pare. Teu poho kuring ngucap keun, alhamdulillah, muji syukur ka pangeran, rehna salamet sajeroning perjalanan. Teu burung tepi geuning met, cek kuring ka amemet. Singjang larjang, keun wi ismaha. Enya, sugan wi aya gantinanya. Tuh eta sok itu, ken nanaon geus ngararancang teu bener. Pelor musuh met. Sanggeus balabu, sarerea tarurun bari reboku babawaan sewang-sewangan. Tapi, saurang geewuh nu mawa koper, lian tirangsel jeung karung hejoma. Eusina, salian ti pelor teh ngan ukur pakaian seret. Kawan turek tugas lila. Basa kuring sabatur-batur tarurun, rahayat teh asa bokirea, dameureun terus pabeja-beja. Lain terus reureuh di hotel atawa tinggurutuk anu mapakeun, dai umah sarerea terus leumpang ngajuk-juk alun-alun. Horeng teh rek ngayakeun upacara, laporan resmi ke Pangdam 14, Hasanuddin Kolonel M. Jusuf. Asa ngahieung wae amanat Panglima teh. Cenah, Bapa percaya, yen daratangna anjeun ti Siliwangi ka adieu teh, keamanan Sulawesi bakal sabihara-sabihari deui. Lantaran, cek Panglima M. Jusuf teh, Bapa apal pisan ka aranjeun ti Siliwangi. Mani asarebe dipuji teh. Pikeun
saheulanan mah kuring sabatur-batur di pernah keun di sakola. Da cenah tujuan mah jauh keneh, ngan duka teuing iraha waktuna, lantaran kuring bakal terus ngasruk leuweung geledegan pikeun ngepung dedengkot gorombolan kamus, kahar musakar, anu geus mang taun-taun yang sarara hayat. Memeh tepi ka sakola, ka lapang urut tadi upacara aya sababaraha hiji truk anu pinuh ku tentara. Tapi, nenjo sikepna kitu, kuring bet jadi goreng hate, malah nyangka tentara teu balik. Atuda geuning maranehanana teh jiga anu henteu disiplin pisan. Moal enya rea anu make kongko yang lamak beureum atawa sirahna di bengker bariting corowok, sawareh ngacung-ngacung keun bedil. Treukna terus muter, jiga anu boga maksud nembong keun sihung. Babaturan gerea anu kageteun mireungeuh kalakuan tentara kitu sopak teh. Isukna, kakara kuring sabatur-batur ti kompi yang ninggal keun pare-pare ngajug-jug kacamatan Cake. Ganyang kahar, rahayat ting corowok bari tingga rupai. Jalan anu disorang teh nyarenjul nyahenteu iaspal, bari saka peung kudu ngurilingan gunung, kawas jalan lebah puncak. Kencak atuweun jalan, nuka tenjo teh ngan palataran kosong anu pinuh ku kebon euri. Ewo nu ngagarap, da meureun sarieuneun gorombolan tea. Tanah nu sakitu legana teh diaran tepui, ukur dipelakan eurih nuluhurna satangtung jeung dewi, tanahna teh henteu subur, jiga moal jadi lamun seuk dipelakan samperu oge. Waktosna seep. Caak hanca. Urang simpen di handeuleum sium paragi nyokot ninggal keun, enjing sampeur dewi. Permios.